lamun baheula aya hiji jelema ngaranna Ibrahim bin Adham. Sering orang dongeng eta, tapi ketika didongengkeun asa anyar deui ku sebab naon eta teh tadi teu boga keyakinan mah kitu bae. Urang geus jaho salat tahajud teh bakal nyaangan kuburan saat batur sare tengah peuting, lelap tengah peuting, capek tengah peuting, nyana udang di tengah-tengah kerek batur nyana udang Allahu Akbar salat. Eta teh kapan engke bakal jadi cacaang di jero kubur geus nyaho eta teh kos kitu haju osok tahajudna ating boro-boro ente nu ngorake sieun nu geus kolot atuh jalain potongan kita tahajud balai sinaran beungeutna nu sok tahajud mah bareng neuleuh ka dieu aduh Masya Allah nyaho nu di Cisokat ya solear Gusti Allah. Nah Ibrahim bin Adham teh setelah maut bapana nyana nu jadi raja, tapi ketika jana naik jadi raja di benak hatina tetap aing jadi mah jadi raja ngan tetap aing hayang salamet di akhirat, berarti kudu ibadah aing ka Gusti Allah. Pikirannya kos gitu, sanajan aing jadi raja rugi aing lamun di akhirat kudu ka neraka. Raja mah raja bae sebab turunan, tapi tetap aing kudu ibadah. Hatena model kos kitu tah model kos kitu, hatena teh Masya Allah mulia amat tah boga hate. Mulai nyana merenungkeun kumaha ieu si ibadah nu bagus, kumaha ieu si ibadah nu bagus. Nyana keur ngedeng di istana eta di luhur kenteng bangun aya anu keketrok blok blok cek nyana naon sih eta di luhur ke kadenge di klok klok unyana ditanya, "Hai, saha tadi di luhur?" "Saha?" "Kula saha?" "Kula kenaon tadi di luhur?" "Neangan onta." "Hah? Neangan naon?" "Neangan onta leungit." "Siapa wae neangan onta di luhur sungsuhunan?" "Gobong, turun sia." "Iya istana iya kos kieu sia neangan onta di luhur sungsuhunan tolol sia." Nyana balik aya suara kahana sia ge tolol. Manya hayang ka pangeran, manya hayang ibadah, manya hayang ka sorga, kudu cicing di istana hees. Si pringbed anu sakitu mewahna, dongengna jelema nu hayang ka sorga kudu ngeuneunahan. Ji bener oge teh jelema. Ai sia saha? Lep eueuh teh kadenge deui. Cak jana saha teh si jelemanya? Dengit onta neangan di luhur kenteng jamal aya. Cak nyana endeu ka sorga hayang jadi jelema luhur darajatna cicing di istana. Hees di seping bed moal aya. Bener oge teh jelema. Cak nyana tuh udah bantat. Lamun eta nyana bae Ibrahim bin Adham geus berpikir kuari mah kiai hayang memewahan. Kiai kompetisi kiai teh lamun ieu meuli karimun ieu meuli Avanza, lamun ieu ti karimun naik kana Avanza ieu naik meuli Kijang, ieu Kijang ieu Fortuner. Goblok kiai kuari mah kompetisi teh lain ibadah. Kiai teh kuari kompetisi teh urusan dunia. Kadangena kiai anu mah meuli sawah deui kok aing henteu.
teluh baik itu tak kiai kok ya. Kiai hari pedagang mah kos Haji Pendi silih telu biasa, pejabat DPR silih telu biasa. Iya mah kiai diondang kiai supaya ngariung ka anu aya saha anu ditu na kiai na aya kiai anu jejadis aing tayang aing aya kiai eta kiai bae boga panyakit hatena geus sabaraha tahunnya na ngaji ka kiai eta tapi panyakitan bae hatena kabawa ka jero kubur cilaka. Lain hayu bersihan urang ngaji teh di mana ngeunaheun henteu ngaji di dinya artina ngeunaheun teh nambah bersih henteu si hate ternyata henteu pindah tuh mun cara makanan teu akur pugu orang Sunda dibere Padang malah akur atuh orang Sunda makan Bandung Garut weh pasakan-anakan manis dibere Padang kieu bae tuh lada ai Haji Pendi mah Padang asup Sunda asup ya nama Betawi asup atau rekoros Padang ya nama salila hirup datang ke kolot kieu pantang dengan cai aki doang. Masya Allah berarti kan sehat dengan oper sehat nah iya Ibrahim bin Adam berpikir seperti itu. Masya Allah istimewa kunaon orang itu pernah berpikir iraha dek ningkatkan ibadah ngaji kula mah santri bega santri Waalaikumsalam kula pindah ke mana pindah nasya pindah dekat kiai anu asal sing bener ngaji nasianya di mamana ge tilok anu ditahan-tahan ku kula sebab besi teu akureun ngaji di urang ayo geus kajian aya deui nu pindah ka anu ayo sepenting bener ngajina jadi urang ngaji teh ka kiai mana rasakeun nambahan henteu sih nikmat ibadah lamun haju urang ngaji ka hiji kiai haju nambahan panyakit nu tadina rada deres timbul hikdu tadina rada deres aya hasud tadina rada deres kuari tambah penyakit kok masih terus bae eta ngaji eureun pindah kitu ngaji ge sarua di mana sih nu bisa ngebersihan hate anu tadina salat rada khusyuk barang ngaji ka Haji Pendi jadi kieu aing tadi mah sholat rada khusyuk barang ngaji kanyana karunggoni malulu tah iya kan tuh beres. Nah iya konsep iraha orang bisa naikkan derajat orang ka dek bae orang teh dek balik orang teh mun masih keneh ka aing teh kiai kok hasud bae sih introspeksi aing teh ku batu teh di kiai tapi kok aing ieu dendam bae aya naon sih di diri aing kunaon makin jadi kiai makin loba dendam di kiai kena ongko dendam ongko nah ulah gitu komo lain kiai mah dendam memang parantina ini mah cerita kiai mah kan teu pantes hasu dendam ai bangsa nu kitu mah tuh ih sabodoh teu kumaha nyana bae janya mah jeung tatangga gitu anak lagi hampir ngusir anak hampir ngusir ditanya kudu emang bapak dek diusir pelit anjakal aing boga bapak kos gitu jitu lah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah cerita Ibrahim bin Adam langsung manehanana mimpin rapat gancang cerita baik begitu rapat dek dimulai para penggawa mun kuari menteri-menteri siap halal dijual teh aya tamu teh katinggalina pikasieun kumis
panjang janggot gitu kena rupa hidung mata bangun tajam teh jelmana bongkok orang aja lah model kos gitu pan sieun coba ge orang liwat ke kuburan haju neule aki-aki model kos gitu ulah model kos gitu lah orang di kuburan neule kos kieu atuh sieun cari si jelema teh lain aduh ayalah ieu mah rapi saking mah make jas make kopiah coba lamun dibukaan lamun dibukaan makan buuk geus oh hideungan ji atuh ieu kuariwan huntu palsunya nama pernah ngadar uli raga huntu huntu raga beres ngadar uli aya huntu aing ka mana Masya Allah. Nah begitu rapat dimulai ayah sosok tamu model kos gitu samperkeun ku Ibrahim bin Adham jadi gerokeun kieu teh digerokeun teh rek nyamperkeun taki-aki samperkeun beki ieu asup ka dieu naon maksud cek jana alhamdulillah aki datang ka persinggahan ki sembarangan ngomong persinggahan emang ini tempat kapila eureun istana ieu mah atuh persinggahan ulah wani-wani nyebut persinggahan istana kerajaan hehe cek si aki ari memeh anjeun nu ngeusi ieu saha bapak Adam ngaranna ai memeh bapak nu ngeusi ieu saha atuh bapana bapak aki kula mah ari memeh aki nu ngeusi ieu saha atuh bapana aki uyut teh ngaranna ai memeh uyut nu ngeusi ieu saha bau ai nu memeh bau nu ngeusi ieu saha jangawareng nu memeh jangawareng puyeng ki nu naon maksudna sih naon sih saksi aki teh ai eta tim mimiti bapa maneh terus datang katun tadi disebut eta geus kamarana kuari geus maot atuh berarti kan di dia tempat da ieu tempat persinggahan kan berarti keur ieu nyana aju ganti deui terus nyana aya deui ganti kuari maneh mah maneh ieu ge persinggahan kertas maneh saha berarti ieu ulah disebut istana persinggahan tempat persinggahan barang kicep eueuh ji si aki ka mana tah sih ya Allah ya Rabbi cek Ibrahim bin Adham rapat dibubarkan besok kita mulai rapat lagi sebab saya mengingat-ingat ucapan kakek-kakek tadi bahwa ini bukan kerajaan ini adalah tempat persinggahan bubar Ibrahim bin Adham kieu bae ngalamun di jero kamar ji bener oh gitu si aki horeng tempat persinggahan ku aing mah di istana-istana ieu horenganan bapak aing cicing di dieu ninggalkeun ieu bapana bapak aing cicing di dieu ninggalkeun ieu dan selanjutnya atuh berarti aing bakal ninggalkeun ieu bener si aki ieu tempat persinggahan berarti wah teh si aki saha nu sebenerna eta hayang kapanggih aing eta jeung si aki begitu keluar tengah peuting mukakeun lawang gok aya deui ih ja ieu atuh kaget urang ge lamun mukakeun lawang aju aya aki-aki modal kieu be atuh bisa ngajongkeng di dinya urang ge ieu si jelema teh jurig atuh diajak kukula rupa jelema ge wallahu alam kesorangan mah cek Ibrahim bin Adham teh iki ieu saha kitu kok kamari aya kuari kamari aja tas aya kuari aya deui ieu teh lamun hayangnya homa Nabi Khidir Masya Allah langsung ditangkep diutus kaulah ku Gusti Allah titah manggihan anjeun
urang lamun kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khidir langsung boga keyakinan kuat. Jeung Kangjeng Nabi Khidir mah teu kudu ngaji model kieu, asal kapanggih langsung boga keyakinan, mere elmuna ilmu yakin. Urang lamun ningali kiai be ka imah kiai hiji-hiji kiai teh beda-beda. Lamun urang teh ka kiai ikhlas milu urang masyaallah kabita amat ka kiai teh. Datang deui ka imah kiai nu sajen biasa-biasa bae. Datang deui ka imah kiai nu ieu hareudang aing mah deuleu kiai eta. Datang deui ka imah kiai Haji Pendi peureut ye. Yo. Beda kumaha eta? Sinar nu aya di hatena teh nyorot ka urang. Urang lamun zaman aya kene Abuya Cidahu datang ka ditu nilu salat maghrib teu kudu ngobrol ningalikeun Abuya salat bae geus jadi nasehat. Kana sehatan urang tah kula jeung ieu tah ka ditu tah. Ieu hirup keneh ka ditu datang. Kula mah kana sehatan nya mah hees. Beda-beda. Teu kuat dalam sinar Abuya teh nya mah kerek. Tuh beda-beda. Datang deui ka imah hiji kiai ngobrol hareudang sebab naon hadena gaya sia cek nya. Emang kunaon? Iya, mama mobil can kabayar. Hareudang kan. Coba datang ke Kiai Haji Pendi ka ditu. Hadena gaya sia, masyaallah berjamaah final. Aduh. Aya tapi aya bae teh jelema nu kasalahan nyebut kiai ka nyana. Nyaho nyana nu bego, nyaho itu nu bego. Telepon kula ngadengekeun, "Muhun kiai, cenah muhun kiai." Ji. Cek kula teh itu tadu salah nyana nya heran. Kumaha mimitina teh sih bisa disebut kiai. Berarti kan penipuan kan? Ya Allah ya Rabb. Nah Ibrahim bin Adham direnungkan gunanya dia bener horenganan horeng istana teh tempat persinggahan lain istana bae tempat persinggahan horeng imah urangnya tempat persinggahan ieu majelis taklim teh tempat persinggahan di mana orang dumuk dirinya orang singgah paingan cek Kangjeng Nabi hidup di alam dunia percis kos orang cicing di handapan tangkal kayu di tengah-tengah terik matahari niuhan kemudian orang berangkat teu pernah ditinggali deui tangkal kayu teh geus saya ditinggalkeun dunia seperti kos gitu. Ya Allah ya Rabbi kainget-ingetan beta ku Ibrahim bin Adham teh horenganan jaheunya ceknya ya Allah ya Rabbi tempat persinggahan orang ieu mah lain istana nu asli ke di surga. Lamun kuari presiden urang pohara nganggap istana teh istana ulah presiden gubernur nganggap rumah eta teh istana ulah gubernur bupati tandana geus jadi bupati embung eureun hayang jadi bupati luhur teuing bupati mah lurah bae embung eureun jadi lurah embung eureun sebab eta istana meureun lurah mah luhur teuing RT ge embung eureun RT eta digaji henteu naon teh tolol teh RT nya Masya Allah Karim kusebab naon itu jadi raja RT pang gede na jeung pang luhur naraja presiden pang handap naraja RT teh raja eta iya raja koang itu kena Ibrahim bin Adham raja boga keyakinan ninggalkeun kerajaanana nyana ibadah langsung asup ke Suriah nyana di Balkhi asup ke Suriah tidinya langsung nyana asup ke hiji guha tidinya ibadah ka Gusti Allah saminggu sakali keluarna Ibrahim bin Adham poe Kemis keluar ngalaan suluh dijual kunyana ka pasar duitna dibelikeun karoti mun menang genep 3 jang nyana salila saminggu nu 3 deui dibikeun ka fakir miskin mun hasilna 4 jang nyana jang saminggueun nu 2 dibikeun ka fakir miskin
mun boga dua hiji jangnyana samingguan hiji dibikin ke fakir miskin mun hiji kebeneran menangna bagi dua sepotong jang samingguan sepotong jang fakir miskin dongeng mengenahin ngadengikeun dongeng mengenahin ngadengikeun Haji Pendi boga duit misalnya 5 juta guys jangan kelas bos 5 juta guys dia bos kampung lah 5 juta nah aya fakir miskin tek datang kamikeun 1 juta bae tsunami gede-gedean 5 juta 1 juta jang fakir miskin eueuh ti dituna 5 juta cacakan 5 juta kok mau bagi 2 mah 2,5 juta jang fakir miskin 2,5 juta jang nyana dah tama geus tama Ibrahim bin Adham ngaranna ieu atuh kalau diakurkeun jeung nyana atuh urang dia mah buat teuing leuwih ti nyana nah 5 juta misalnya ya 5 juta ya 5 juta Haji Pendi mah cerita Haji Pendi jauh ke 1 juta 500 jauh 100.000 jauh kene cokot itu 2.000 siapa lebak bae deui deres 2.000 ge anyar mah eubeul Masya Allah nah ya jauh amat urang jeung Ibrahim bin Adham Masya Allah karim mentek Ibrahim bin Adham dijadikan kutubul aulia aduh nyana mah geus bisa nempol lauhil mahfuz bisa nyahueun ka jelema anu bangsa ye sapede maot cek teh aduh nyana bapanu ketika nyana naik kapal cek aturan di dinyana setiap nu naik kapal kadinya kudu mayar sadirham nyana kan teu boga duit sedengkeun nyana perlu neka Mesir didinya kudu naik kapal laut menta ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi abdi mah ieu mandek naik kapal jang saongkoseun bae didinya aya tas suara cokot bae tah cai laut sayang maneh sakahayang maneh dicokot ku nya dirau set jadi emas kabeh nyanana ge kaget nyokot wadahnya nyokot wadah coba dicokot ku wadah set sawadah eta jadi emas kabeh lamun Haji Pendi bisa kos gitu deh nih siapa dulu lah gitulah tapi kubata Ibrahim bin Adham Gusti abdi paninggalkeun istana abdi teh mantak ninggalkeun istana ge teu hayang kana dunia manya abdi dibere dunia deui teu hayang abdi mah kana dunia balangkeun deui cukup nya nama jang mayar eta bae nyokot sadira